Duel dengan kamu mah enak. Kalau kabur kok kembali lagi. Iya, gerak coba lihat. Eta geuning ngajentul. Dan sudah sampai ke sini, ke sini kikicuan. Ya, geraknya gerak tinggali gerak. Eta tidak kabur. Aduh. Geraknya gerak lihat gerak. Eta ngadeg wae. Nah, dari situ kembali lagi coba lihat. Ya, cek aing oge. Astagfirullahaladzim. Pasukan geus siap deui ka. Peperangan terus. Darah geus baceceran di mana-mana. Tiap hari saya melihat darah. Betul, Kang. Aduh. Akang mah geus angin ke kemah. Amis, amis. Kamu ku saya hanyir. Hanyir ka pasti atuh ah. Aduh. Lamun boga penyakit teh mah geus. Hei, kade. Saha euy? Kade Kang. Aya kulutan. Eta saha di sisi maneh ngalamun euy? Lain ngalamun jiga nu hayang jajan. Aduh, sahanya. Lain. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Agama naon maneh? Islam. Geuning teu nungtun onta. Lain di Arab. Puguh dari Saudi Arabia ieu teh. Aduh. Duh lah. Weh. Bangsa mana ah? Teuing tuh. Di Iran juga nama. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sami Islam. Sami. Geuning teu mawa kenceleng. Barantos beres. Dah masjidna ge atos-atos. Oh, atosnya atos. Beres. Tos rengse malihan tos dinamian Masjid Al Barokah. Al Barokah. Wah, jaka saya mah. Naon? Nah, sami kitu nuju ngabangun masjid nya. Masjid naon? Al Baroraah Anggus. Eueuh nu mere deuleu semena oge di uing mah. Para redit jelema teh. Ah, di lain. Nah, keur ibadah make pedit segala. Kos nu rek dibawa paeh begitu. Bade ka mana ieu teh bulan sareng ti pihak mana? Kelanan ai ai ngaran Arjuna teh nu mana? Hah? Ngaran Arjuna yang mana? Saya pengen tahu namanya Arjuna yang mana. Oh, ini. Ini Arjuna nih. Ya. Naon? Wah, bagja euy. Aing bakal dapat hadiah kalau saya bisa membunuh namanya Arjuna. Oh, betul. Hadiah dari majikan. Hadiahnya besar sekali kalau saya bisa membunuh namanya Arjuna. Kebetulan mah udah ada di depan. Nah, kitu kumaha? Pokoknya yang namanya Arjuna saya akan bakar sekarang. Wah, bahaya. Musuh itu musuh. Di pihak Kurawa, aing mah Kurawa bukan, Pandawa bukan. Cuman aja. Yang penting saya akan membunuh Arjuna. Kronologisnya gimana? Gimana? Pokoknya tidak tahu, yang penting Arjuna harus kubunuh sekarang. Wah, cuma kokoh kan. Naon? Lawan gajah. Wah, kurang ajar. Lawan gajah. Emangnya lu mau melawan orang kecil seperti begini? Kecil-kecil cabai rawit. Ya betul. Orang-orang peceklek. Benar. Ya, Tegalara, Tegapati, Dor. Sia jeung aing. Wah. Nah, lompat lawan gusiling heula kanya. Lain kalah kanyarenkeun ka akang. Ya. Tong ngaruksak nu di tukang dek milu perang mah ka itu ka tengah, ka tegak Kurusetra. Wah, nu penting maneh naonana Arjuna maneh. Kuring adina. Oh iya Nakula teh. Aduh, bagja aing poe ieu disebut Nakula. Gusti Nakula. Nakula sadesa. Ah, cing balik ngomong teh. Sadewa di mana-mana ge luar tina tetekon teh teh. Maka Nakula sadesa segala. Tong sok kitu ah. Ngaruksak kesenian sorangan teh teh. Heeh. Sok sia. Naon? Mana kadieukeun Arjunana? Tah, adina heula lanan piheulaan ku si lain. Wah, sia. Kurang ajar. Oh, kade Kang geus ah. Nu penting mah aing boga hadiah maehan Arjuna. Marukana heueuh meureunnya Arjuna itu mah cepot. Ah, Arjuna. Dianggap teuing atuh. Sia. Nepi ka kitu. Arjuna mah kasep. Kasep. Jigana eta mah keur peperongan. Nya, keur nyamar. Saha eta Arjuna nu bieu? Tobat. Eta mah pawonganana ngaranna cepot. Tidak. Arjuna meuni keukeuh kitu. Woi, ya cap ya. Sia. Hey. Bau. Wih, dek macok. Dek macok. Iya. Dek nyiku. Sia baru kana teu pageuh. Iya. Dek nyiku deui. Sok sia. Aduh, mau kabur. Kirain takkan dikejar sama gua. Sok. Ya, mau lari lagi. Wah, sia. Marukana moal diudag beureunnya. Murukanana teh. Ndeu balik deui. Aduh, genah euy. Genah gelut jeung maneh mah balik deui. Bager nya, heeh, marukana sugan teh diudag baru balik deui aing. Aduh enak euy. Ada enak. Enak. Gelut dengan duel dengan kamu mah enak. Kalau kabur kok kembali lagi. Iya, gerak coba lihat. Eta geuning ngajentul. Dan sudah sampai ke sini kikicuan. Ya, geraknya gerak tinggali gerak. Eta tidak kabur. Aduh. Geraknya gerak lihat gerak. Eta kan wae. Nah, dari situ kembali lagi coba lihat. Ya, cek aing oge kabur. Aduh, ampun. Urang mana sia teh? Hah? Urang mana ngala nyawa Arjuna teh urang mana? Alah. Alah. Aduh. Teu ngabejakeun euy. Awas Kang. Hah? Awas miceuna. Cicing, cicing rek dipiceun. Da beurat atuh dipangku. Mecak tanaga aing. Sarua jeung mangkulisung atuh. Hiji, dua, tilu.